Kan ibu bapak yakin an nikahu miftahur rizki, ari kawin teh mukakeun pantau rizki, tong ditutup ku Allah pantona atuh. Jadi we engke teh pikiran dek kitu, tong wakas na can boga gawe mah, tong wakas na can boga gawe mah, tamatkeun heula sakola. Nah, seueur Bu tinggal di ayeuna anu sarakola rumah tangga we jalan. لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو Alhamdulillah. وترى الدنيا شط نجاة Alladzi dominas sa'adata fid dunya wal akhirah liman amana billah wal yaumil akhir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzanbik walil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Ada dua cara Rasul memberikan sebuah sinyal untuk kita mengetahui orang itu baik. Dan kita tidak perlu untuk mengetahui isi hatinya dulu, karena akan terlihat dari cara kita memandang orang itu. Yang pertama kata Rasulullah, ara'aitar rajula ya'malul khair fahamidan nas alaih dalika ajrun ajilun yubashshirullahu nasa. Kata Rasulullah, apakah kamu ingin tahu orang itu baik? Yaitu pada saat engkau bertemu dengan dirinya, maka secara spontan engkau memuji orang itu. Jadi begitu tepang teh Bu, banyak orang teh langsung muji eta jalmi. Nah kata Rasulullah, orang itu adalah orang baik. Kenapa? Karena kalau orang ingin memuji itu kan sesuatu yang sulit. Kecuali kalau ada amal-amal yang membuat kita itu tertarik pada orang itu. Jadi tepang jeung jalmi muji manehna teh hese teh. Lamun aya nu ngaganjel dina hate, tapi lamun teu aya nu ngaganjel dina hate dan orang itu kebaikannya lebih banyak daripada kejelekannya, maka kita spontan akan memuji orang itu. Dan Rasul mengatakan dalika ajrun ajil, itulah salah satu ganjaran yang didahulukan oleh Allah, tidak disisakan di akhirat. Jadi untuk ditarik ke akhirat, di dunia kene geus dipasihkeun. Diantawis pahala nu dianggalkeun ku Allah nyaeta di mana jalmi aya nu muji urang. Eta teh pahala eta teh Pak. Jadi teu di akhirat eta mah pahala teh. Di dunia ge dipasihkeun ku Allah. Kan urang aya geuningannya Bu, rek papanggih jeung jelema teh asa hoream. Duh si eta aya deui gitu. Jo ngaleos urang teh ka dieu, arepek teh jo ngaleos teh jo gok deui jeung eta. Nya ada. Kenapa? Karena energi kita yang sendiri kita menarik untuk tidak bertemu. Padahal sebetulnya gampang ataupun mendiagnosanya. Salah satunya adalah kita ketika bertemu dengan orang itu tertarik untuk bertemu dengan dirinya. Punten Pak, Bu, bujeng Rasulullah mah bujeng-bujeng jalma muslim, bujeng-bujeng sahabat. Orang kafir wae hoyong penak sakitu we. Jeung orang kafir wae muji sakitu we atuh. Ka Rasulullah mah dipuji atuh sampai kata orang-orang musyrik mengatakan ketika ditanya oleh pembesarnya, siapakah di antara kalian yang tahu orang-orang yang paling jujur? Jawabannya sadayana kamaha Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta teh nu ngawaler teh jalma musyrik. Jadi Rasulullah mah tong boro-boro ku para sahabat ku jalma kafir jeung jalma musyrik disebut teh jujur gitu. Artinya apa? Rasul orang baik. Kemudian yang kedua ya. Anu kadua kumaha khairu abdin idan nadara wajahu zakarallah. Sebaik-baik manusia, kalau Anda ingin tahu bahwa orang itu baik adalah apa? Apabila Anda memandang wajah orang itu ketika bertemu, anu kagambar teh langsung zikir ke Allah. Bu tinggal penak jeung jalmi jelema subhanallah nya. Alhamdulillah tepang deui ya Allah tuh eta teh remplek eta mah Pak. Naon margina? Margi jalmi zikir ketika memandang wajah kita itu sesuatu yang tidak mudah.
Cuman zikir itu yang keluar dari mulut orang itu ada dua. Ada aspek objeknya, dia itu menunjukkan kekagetan. Ada aspek yang menggambarkan kebahagiaan. Contoh ya ibunya ya, ibu balanya ke pasar sabaraha ya nog ayeuna sabaraha 50 sakilo astagfirullah kan eta ge zikir sarua ngan eta mah kaget harga nog mahal sakitu we. Kemudian bertemu dengan orang gitu terus aya ibu itu aya bapak itu innalillahi eta geus sugan teh senang geus maot geningan aya keneh. Nah begitu, jadi nanti proses ataupun zikir yang keluar dari mulut seseorang itu ternyata menggambarkan bagaimana objek itu. Bagaimana objek itu? Sampai Rasul mengatakan zakarullah idza nadara wajhahu, engkau memandang orang itu, menatap wajah itu, langsung berzikir kepada Allah. Sampai kata Imam Al-Ghazali tong bujeng-bujeng penak karek ngabayangkeun aya jalmi nu eta teh jo langsung dikir, Pak. Bu, lamun ibu bapak beunnya ieu ningal ngolebat aya gambar Ustaz Ucu jo. Astagfirullah. Kade teh Pak dikir keneh eta teh nang ari astagfirullah mah ieu teh ngagambarkeun sim guring teh di pikaharep. Tapi kalau begitu melihat ngalebat dina ieu bari teu aya ustaz mah ngan ngalebat jauh kieu nya aya nu ningal oh sepandukna aya jauh innalillahi aya ngaji deui di dieu. Tapi kalau begini subhanallah alhamdulillah itu zikir yang refleks yang seperti itu. Jadi Bapak Ibu tidak perlu kita kalau sekolah ilmu psikologi atau neuropsikologi itu perlu waktu yang lama. Kaji hadis-hadis Nabi, kita sudah belajar bagaimana belajar neuropsikologi yang tinggi. Karena Rasulullah sudah memberikan gambaran kepada kita semua. Bahasa Sunda nama kieu teu kudu jadi dukun, Pak, hayang maca jelema mah. Cukup we jelema aya butuh ka urang engke ge bakal curhat sakitu. Nya, lamun jalmi butuh ka urang bakal curhat ka urang, teu kudu jadi dukun, engke ge bakal kabongkar isi hatena. Kenapa? Karena Rasul juga sudah seperti itu. Rasul bukan paranormal, Rasul bukan dukun, tapi setiap orang kemudian dia bertanya kepada Nabi. Setiap orang dia mencurahkan isi hatinya kepada Rasulullah. Karena apa? Karena Rasulullah bisa membaca situasi dan kondisi seseorang. Nah hadirin yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan we enjing-enjing ieu teh anu dikempelkeun ku Allah di tempat ieu teh jalmi-jalmi nu dipilih ku Allah. Punten bunya di mana engke aya jamaah nu urang anu kaicalan nu biasana calik dina eta tempat terus teu aya urang jo langsung kieu innalillahi mudah-mudahan we bapak ibu nu eta anu biasa calik dina pangajian ieu teh ditampi ku Allah. Nah begitu. Jadi kalau dia hilang innalillahi, kalau masih ada subhanallah alhamdulillah. Tapi lamun bangsatnya maut alhamdulillah sia bangsat maut. Nya paning teu kaur hayam teh nogan aya si eta mah begitu maut mah cenah arnogan hayam teh aranakan tuh jadi alhamdulillah. Tapi ada orang yang dia meninggal tetapi orang kehilangan dirinya berarti itu orang baik. Sok we kantun nyirian tempat Pak bapak ibu calik dinu biasa engke teh unggal minggu mun diuk di dinya eta teh moal dibedakeun ku malaikat pahalana teh ditulis we terus di dinya. Hiji waktos ibu teu aya malaikat milarian ka mana bapa nu eta nu biasa diuk di dinya oh sanuju teu damang bae rek ditulis we naon da biasa sok diuk di dinya ka eta panilai teh nu kitu. Malaikat teh sumping tulis ka mana bapa eta anu biasa di dinya teu aya cenah oh nya kunaon aya kaperyogian tulis we pahalana mah ditulis pahalana. Kamana bapak eta datara ngaji nu eta mah moal nu tara ngaji lewat we nya begitu. Jadi kudu dibiasakeun. Nah ibu bapak yang dirahmati Allah, kita akan belajar tentang ateis dalam terminologi teologis. Lamun urang nguping ateis itu artinya orang tidak punya agama. Tapi dalam perspektif Imam Al-Mubarakpuri ternyata ateis itu bukan tidak beragama. Dulu ada cerita aya kiai dicukur kapungkur nuju di pasantren. Ada kiai dicukur kemudian dia masuk ke barbershop kemudian dicukur nuju dicukur ngobrol di tukang cukur mang tos sabar alami cenah nyukuran 18 tahun cenah Pak kumaha cenah 18 tahun cenah kieu we tiba heula nyukuran abdi mah teu beunghar-beunghar cenah batur mah cenah geus balaleunghar abdi mah kieu we cenah tingali nyukuran tiba heula
Oh gitu cenah. Terus kumaha tuh dina pikiran anjeun? Asna Allah teh asa eueuh gitu. Tuhan itu tidak ada. Kenapa? Kalau Tuhan itu ada, saya harus kaya. 18 tahun nyukuran jelema abdi. Anger we cenah jadi tukang cukur teu beunghar-beunghar. Mulai dialog ini pun pendak. Dialog antara kiai jeung tukang cukur. Ieu dialog tingkat tinggi ini. Tingkat tinggi, kade nya gitu tukang cukur, tapi cara berpikirnya sampai ke sana, sampai cara berpikirnya menganggap bahwa Tuhan itu tidak ada. Itu kan tingkat tinggi. Akhirnya dia mengatakan teu aya cenah ulah Allah teh naon geuning abdi cenah miskin wae kieu. Cek kiai teh aya Allah mah teu aya cenah bohong aya teh. Lamun bener aya cenah abdi kudu geus beunghar kitu. Cenah Allah teh maha beunghar cenah. Geuningan abdi miskin wae. Cek kiai teh heugeus atuh ari geus ari moal bisa di nu eta mah ari teu nurut mah. Pokona kata saya Allah itu ada, kata dia tidak ada. Ngaleos da bunya da atos dicukur teh nya, beres si kiai dicukur. Begitu keluar ti barbershop di tengah jalan aya nu gelo jabrig. Nu gelo jabrig. Jo kapikir we ku kiai mah, ya nu jabrig ya kudu ditewak ku nu gelo teh tah nu gelo teh nya. Nu gelo teh ditewak ku kiai teh. Kade tong salah newak. Bisi dongengna kiai ditewak ku nu gelo jadi pahili kita. Nu gelo ditewak ku kiai. Kadieu cenah. Kadieu da nuturkeun Pak. Dan nu gelo mah nurut sebetulna mah asal make hate we nyepenganana. Nang lamun urang sieun eta teh sok galak sakitu we. Tah eta elmuna jeung nu gelo mah. Jadi ulah sieun ku nu gelo mah. Lamun urang sieun sok galak, tapi lamun urang lineuk sok lineuk. Ustad apal ti mana? Heupan pernah ngobrol jeung nu gelo. Iya dah ngobrol biasa kan si murid mah kantos nikahkeun nu gelo tuh Pak. Da keukeuh bobogohan di rumah sakit jiwa geus coba. Jeung nu gelo sarua. Bogoheun ka nu gelo. Pak Ustad kumaha cenah pun anak cenah bogoheun ka ditu. Jadi lamun aya lamun tepang jeung kabogohna teh bunga we gitu. Jauh bunga kikieuan jeung siga nu cager gitu. Sore itu kumaha saur dokterna teh nikahkeun we cenah Bu. Cenah damanya abdi cenah nikahkeun nu gelo cenah. Wios teh nu sugane damang. Nelpon ka sim kuring, Ustad biasa nikahkeun cenah. Nikahkeun we. Damang Pak. Istrina damang. Sakedik-sakedik damang. Bunga we biasa. Jadi ternyata nu gelo perasaan lagi aya, bogoh ge aya nu gelo ge. Bunya. Nang begitu tos damang awewena apaleun jadi salakina gelo. Sabab nu ieu mah can pati damang nu ieu mah. Nu ieu mah can pati cager nu ieu mah tah salakina mah nya eta nu mau rada berat nu ieu mah nu istrina mah henteu rada ringan. Jo damang nu ieu teh apaleun ieu kaganggu kitu putus we. Dada teu damang deui atuh Pak. Teu damang deui. Langsung ayo deui mengamuk deui kitu. Posat kumaha cenah. Tuh tinggal ijab kabulna ge gancang nu gelo mah Pak. Teu diulang-ulang. Saya nikah dengan mas kawin sih beres we. Nah sing teh ari nu sarehat diulang-ulang nepi ka 3 kali asa ngeunahkeun ngawinkeun nu gelo cek lebe. Ini anu sehat mah geura bun teu nyarambung wae geura. Jadian deui cenah teu nyambung. Jadian deui teu nyambung. Tah sim kuring mah kitu we cirina Bu matak mun ijab kabul teh teu kudu nyambung teu naon. Tah nu gelo we geuningan lancar. Nya nang di urang sok hayang nyambung wae. Da teu aya masalah teu nyambung teu naon. Ari ijab kabul nyambung, ari geus kawin misah. Seharusnya gimana itu? Akhirnya Pak beres Bu, alhamdulillah. Nu gelo ditewak tah. Cenah. Sumping we ka barbershop ceuk kiai teh. Tukang cukur teh teu aya geuningan, jual ngajorok di jero. Aya cenah abdi. Eueuh cenah. Aya cenah abdi pan tadi kiai ku abdi cenah dicukuran. Eueuh cenah eueuh tukang cukur eueuh. Aya cenah ieu abdi. Eueuh ieu geuningan jabrig. Ieu cenah jabrig aya nu jabrig keneh. Lamun bener aya tukang cukur kuduna bararot kabehanana. Nah ulang teh tukang cukur teh. Pak Kiai, pan teh satiap aya tukang cukur kudu botak kabehanana cenah. Nah anu jabrig ge aya we dibalikeun ku kiai ge. Pan tadi ge sarua. Nah lamun Allah aya kudu beunghar kabehanana. Geuningan cek anjeun tadi abdi mah miskin wae Allah teh cenah eueuh eta geuningan ieu nu jabrig aya. Bari tukang cukur aya cing teh kuduna aya tukang cukur teh bararotak kabehanana ulah aya nu jabrig ieu geuningan dia aya. Tuh anjeun tadi nyebutkeun kenapa katanya saya miskin padahal Tuhan itu ada. Kalau betul ada saya harus kaya. Ieu geuningan. Jadi lamun Allah aya teh ieu teh cantang tuh Bu anu miskin ataupun jelema teh beunghar kabehanana. Tuh kitu.
mulai we kabuka pikiranna teh jauh langsung si tukang cukur teh nya cenah dadak kaharti ayeuna mah sok kabayang lamun anjeun dibeungharkeun kan eureun cukuran nya meureun eureun moal anu nyukuran atuh meureun jararabrig kabehanana sadunya lamun ana tukang bung syukur kabeh barareunghar keur naon nyukuran deui atuh da geus beunghar kabehanana meureun jararabrig ieu kusaha dicukuran kene berjalan setiap pekerjaan manusia itu Tuhan itu selalu ada walaupun manusia tidak harus kaya semuanya tah ti dieu Pak nu disebut ateis. Jadi ateis menurut Imam Al-Mubarakpuri bukan tidak beragama saja tetapi dia mengakui ada sebuah agama ngan keberadaan Tuhan ditiadakan. Keberadaan Allah ngerasa eueuh hiji aya dina 3 perkara jelema sok Allah teh eueuh hiji dinu ngatur rezeki tah eta hiji nya sakapeung urang teh percaya Bu lamun budak disakolakeun kadinya teh budak teh pi digaweun kadinya tah cenah kadinya sakola teh ngarah babari digawe nah emang rezeki diatur ku pagawean. Tidak secara langsung itu kita sudah apa tersisipi aliran-aliran pemikiran-pemikiran ateis. Jadi nu kabayang lamun urang nyakolakeun budak ka tempat anu hebat teh bari engke di kapayuna teu aya jaminan. Saya juga sama tentang meneliti seperti ini nah cingan budak teh sakolakeun mah alus sakolana mah tapi ternyata rezekina mah lain tinu sakola nu eta. Kenapa? Karena kita juga tidak tahu. Nah orang sakapeung kadinya kapacuna punten Pak sekarang sudah ada pikiran hedonisme yang masuk ke Indonesia kieu lamun budak teu boga gawe moal kaparaban teh eta teh ngaganggu kana katauhidan eta teh kudu digawe cenah naon bisi teh kabaraban budak teu akhirna kaditu kadieu nepikeun kan meang pagawean padahal emang rezeki ti dinya kitu kartosu kayak rada ngaharulang ama abdi cenah bade kawin ulah ka kawin cah boga gawe teu naon urusanana kawin jeung gawe kawinkeun heula we engke geda digawe nya tong cenah engke geus boga gawe gawin da cenah ari ibu naon urusanana Pak kawin jeung gawe sim kuring pun anak Pak hayong kawin jung kawin cing teh naon mah prage kawin atuh cing teh teu naon mun kumaha wios teu gaduh pagawean engke ge boga gawe urus pamajikan unggal poe mandian eta ge digawe sakitu we heuh da dimandian ku batur mayar sing atuh nah eta lain pagawean kan ibu bapak yakin an nikahu miftahur rizki ari kawin teh mukakeun pantau rizki tong ditutup ku Allah pantona atuh jadi we engke teh pikiran teh kitu tong wakas na can boga gawe mah tong wakas na can boga gawe mah tamatkeun heula sakola nah seueur Bu tinggal di ayeuna anu sarakola rumah tangga we jalan tidak ada masalah sim geuning ge ngustadan jeung sakola jalan we bari boga budak naon sababna da teu aya urusan nu kitu mah ngan urang kaganggu pola-pola ateisme. Ateis itu meniadakan Tuhan, meniadakan Allah. Ngan sakapeung urang teh eta teh Pak eta teh ngaganggu rezeki mah lain diatur ku eta sampai apa ada sebuah riset penelitian ternyata di luar negeri orang-orang kalau dia sudah punya pekerjaan yang mapan tidak mau menikah. Tidak mau menikah. Jawabannya apa? Kenapa kamu tidak mau menikah? Naon cenah naon rek diga naon kawin ge dap naon bakal uruseut geus da sim kuring mah geus cukup cenah kitu. Akhirnya apa? Dia tidak mau menikah. Urusannya apa? Karena dia berkesimpulan lamun loba sagala teu butuhna naon. Sakitu we. Tah eta Bu bab rezeki Bu Pak. Kade bab rezeki mah kudu apik sabab naon? Ieu masalahna la tamutu nafsun hatta balagoha rizquha. Kamari mulai usum iya budak asop sakola geuningan inungna parebut bangku ceusim kuring nah ieu teh nya sariweuh budakna nu sakola inungna nu parebut bangku gerak paheula-heula jam 3 subuh geus arerinit ka sakola budak sarare keneh geura coba budakna macan hudang-hudang acan geura inungna geus di sarakola nararagog nyirian bangku geura ibu kanggo naon nyirian bangku ieu sedang ngarah di payun cenah nah ari urusanana naon cenah mudah-mudahan we cenah budak teh pinter ari otakna belet mah anger we budak belet ditidiuk diharap ge anger we ari budak pinter mah ditukang gitu ya masalah ngan eta teh siga anu ieu dituturkeun eta teh kitu makanya sekarang mah PPDB sekarang bermasalah kenapa karena ada anak yang dipaksa untuk masuk zona itu padahal tidak masuk zonanya naon sababna pikiranna naon begitu ditanya nah Bu kudu kadinya mun da eta mah cenah sakola favorit cenah lamun kadinya mah kadituna teh bakal pigampileun akhirnya apa bermasalah PPDB ini lagi digugat
minggat. Kenapa? Karena banyak orang yang masuk zona itu padahal dia bukan daerahnya. Kan bermasalah. Kemungkinan PPDB akan dicabut kembali. Naon sababna? Loba nu ngabarahong rek ngasupkeun sakola. Nepikeun ka ceueur RT anu sumping ka simkuring Pak Ustad ari abdi dosa teu cenah naon? Masihan serat ka jalmi anu hoyong sakola di dinya. Padahal anjeunna teh lain di dinya. Saur simkuring henteu ari dosa mah ngan nutur-nutur we dosana kitu we. Tidak teh enteng ngajawab gitu teh lalawor Ibu. Nya. Kenapa Ibu Papi sampai begitu? Karena eta masalahna naon? Rezeki, kasihanan ku rezeki eta teh. Kasihan tuh rezeki. Ku ibu ge karaos geranya. Cing ayeuna ka dieu pangajian, diacuk dipake kabehanana henteu. Teu tong boro-boro kabehanana, diacuk diangge 5 we. Da siga nu gehel pan meureun. Nah ibu di resep cenah eta acuk namuhun mengpengkeur seueur cenah. Unggal pangajian dianggo 5, da batur ge dang bingung ningalina ge atuh Pak. Nya, sakepeung mah nu dipake teh hiji ge tiung teh eta teh unggal minggu nu eta keneh. Tapi kenapa sering ketakutan kita dalam memahami seperti itu? Tabuktos dan tadi. Emang rezeki itu ataupun apa milik dan rezeki manusia diatur oleh pekerjaan? Tidak diatur oleh seperti itu. Dari mana Ustadz memahamkannya? Nah, aya nu sumping ka simkuring. Punten Pak, aya nu sumping. Pak Ustadz, abdi sina doa ka dieu ngahaja ti mana neng? Ti Sukabumi jeung Carogena Pak. Dicajab ka dieu Pak Ustad bade ti Sukabumi bade naon ka dieu mun cenah abdi bade nepangan Pak Ustad aya nu ngawartosan naon abdi teh 13 tahun rumah tangga can boga budak nya terus naon urusanna jeung Ustad Ucup. Jadi kabayang teh simkuring teh tukang merean budak. Naon urusanana cing teh mun cenah nu ngawartosan jeung cenah mun hese budak ka Ustad Ucup begilir kan ka simkuring teh. Dia neng kumaha sing teh teh urusanana mun cenah ngawartosan ka dieu kita harus ari neng atos diparios ku dokter kunaon eta cenah beu teu boga budak tos 13 tahun mun cenah abdi teh atos diparios saur dokter kandungan teh pun lanceuk teh aya gangguanana naon spermatozoanya low respon teh janten begitu keluar lempangna teh lain ngabresat gitu jadi kikian. Cing teh atuh cenah atuh pan eta geus kapangih cing teh naon urusanna di ka dieu cing teh da anger usah ducuk teh bisaeun cing teh atuh milarian we atuh nu ieu cing teh sok eureunkeun jeung salakin we nyangan anu ngablesat mun lamun emutan kadinya kan dia kan udah tahu bahwa ini masalahnya itu nah bet di ka dieu nah abdi teh da bogoh keneh usah cenah kapun lanceuk ari diceraikeun mah ahli mah abdi teh cenah da keukeuh hayang jeung nu ieu cenah atuh da kumaha pan eta katingali cing teh spermana low respon atuh cing teh lambat dia jadi kieu ari ieu geus ngadagoan lila geus rindu ari ieu can datang kieu acol-acolokan tungtungna ieu teh mun dina basa Sunda mah kacing calang gitu jadi tidak jadi anak terus kacing calang di teu jadi anak di ari rahimna mah teu naon ngan spermatozoa gitu Allah mah tinggalnya adil Bu nya Allah mah adil tinggal aya nu rahimna sae ieuna geuningan bahana nu kirang aya anu bahana sarare duanana rahimna nu lemah kitu we biasa atuh dalin kahoyong urang. Taros ku simkuring teh neng ari keukeuh hoyong jadi hoyong boga budak naha mun Ustad teh abdi teh hoyong gaduh murang kalih we teh pun lanceuk teh naon sababna sabab abdi teh cenah sieun teu aya nu ngurus engke di mana kolot ngagila saeutik sakitu jadi lamun abdi kolot teu boga budak sieun eueuh nu ngurus tah ieu berarti menghilangkan ketauhidan keberadaan Tuhan sudah ditiadakan dalam dirinya. Jadi kabayang teh lamun boga budak aya nu ngurus ayeuna ge loba ge dengan baroga budak teh ngurus indung bapana. Nya di arah rantep kolot nanggir ku gulutukan duaan. Anu budakna tadina mah tingali ngapring sabariji ibunya anger we begitu geus kolot marasing-masing nu ieu kawin mararisa kolot mah gugulutukan deui we duaan eta geuningan teh diurus. Malahan mah di Singapura ya begitu atuh ada sebuah penelitian rata-rata orang yang masuk rumah jompo itu kaduhung boga budak sugan teh moal diasupkeun ka dinya tuh tingali ini cara berpikir tauhid nu kieu teh jadi cek pikirna lamun teu boga budak moal anu ngurus emang nu ngurus teh saha ari nu ngurus saha atuh Bu urang mah cing percanten we ka Allah. Jangankan kita maaf Bu ya, jangankan Pak, kita jangankan tidak punya anak, ditakdirkan oleh Allah pun punya anak, belum tentu rezeki urang ti budak. Cantang toh. Naon buktosna? Karena ternyata ku Allah tos dipisahkeun milikna ge, rezekina geus misah.
Sim kuring ge murang kali teu kudu jadi ustad kabehanana. Naon sabab dengan sabab milik masing-masing. Pada bapana ustad guru jadi ustad budakna henteu. Apakah setiap anak nabi jadi nabi? Henteu. Sok tinggal putra Nabi Nuh teh jadi nabi. Putra Nabi Lut teh jadi nabi. Putra Nabi Ibrahim nabi jadi nabi hampir sadayana. Tapi putra-putra Nabi Nuh sanes mah henteu. Kenapa? Karena bukan seperti itu. Malahan putra Rasul mah teu aya nu ararageun ngantunkeun tos ti payun. Naon sababna? Sabab tidak boleh ada turunan dari Rasul yang terakhir bisi nganggap jadi nabi. Tuh tinggal. Eta teh hartosna tos diatur ku Allah teh nu kieu teh. Malah sim kuring ninggal aya budak aya ustad aya budak jadi ustad tapi bapana mah buating ditinggali teh jang ari bapak kana naon cenah tukang macul ari ibu naon ngaramet jadi ustad budakna ari budak ustad mah cantang lu jadi ustad nya sabab naon lawang rezeki beda-beda sakitu we kartos bu ngaracing yakin tauhidna nu ngatur urang teh lain pagawean sakitu. Mata hirup mah kudu sagala beuki lain sagala bisa. Tong sagala bisa, sagala beuki pokona mah. Lamun sagala beuki sok tinggal di rezekina. Lamun sagala bisa capek sakitu we. Capek ieu bisa ieu. Entong capek ka ibu. Ibu moal aya waktu keur healing sagala bisa mah. Sagala digarap, iraha rek healingna atuh. Nah, katanya itu cenah ngadamelkeun ieu insyaallah ku abdi tiasa, ieu tiasa cenah tiasa ku abdi cenah, ieu tiasa iraha rek sarena tuh. Udah mun sagala beuki mah ieu beuki sok katinggal bakal beda bu tah kitu. Mata kapungkur santri sekiai hirup mah ulah sagala bisa, tapi kudu sagala beuki sabab lamun sagala bisa eta teh sok capek kana dirina. Sagala beuki mah naon wae beuki sakitu wae. Insyaallah usah ucu ge. Beuki naon we pokona mah. Nya, da diajarkeunna kitu. Kahartos bu, Pak masalah rezeki. Cing percantenkeun we kanu ngaturna, ulah loba kasieun. Pak cenah kumaha cenah ieu? Budak urang cenah kumaha? Jurusan ieu mah sigana hese pagawean. Teu, jol kadinya. Mending jurusan ieu cenah ngarah babari pagaweanana. Tidak. Saya kemarin ada jamaah yang membawa anaknya, dia dokter spesialis gigi. Pak Ustadz, minta doanya ya anak saya agar cepat dapat praktek. Tuh, tinggal. Nah, asing teh, muntos lulus na spesialis puaos, tapi ayeuna teh cenah aya pada melat. Padahal mimitina teh nyakolakeun ka dinya teh bakal pigampilieun pagaweanna teh. Nyuhunkeun aya doa supaya boga pagawean ka ustad. Lila-lila dokter gigi eueuh pasien nyeri huntu. Nya, udah penting aya pasien jadi tungtung nyeri waos sorangan. Asana mama jadi nyeri waos heukeun bae omean ku sorangan tuh. Nya, jadi seperti itu Bu. Kusim kuring diperhatoskeun nya ya Allah luar biasa. Mun ninggal nu dagang di Masjidil Haram jeung di Masjid Nabawi nu icalana sami sadayana tapi geran unggal warung parayu sakitu we. Eta teh pararayu eta teh padahal nu icalan teh sami sadayana. Korma sarua eta teh nya minyak seungit sami eta teh. Nu ieu sami ditingali teh tapi ternyata satu cup atau satu toko rata-rata dapat keuntungan 100 juta per hari. Artinya geus diatur ku Allah. Terus diatur ku Allah. Aya jamaah nu ngantunkeun Bu nuju babar brol ngantunkeun budakna jag-jag hidungna pupus ibuna terus teh kunaon mun pendarahan ustad cenah sabaraha 2 liter alah cing 2 liter murangkali nama jag-jag we teh nang ibuna teu aya teruskeun teh dok ari ieu tiasa pendarahan kumaha mun cenah ustad anu babar teh teh kieu teh teu lamun babar teh si rahimna teh muka kieu. Tah anu pendarahan mah teu nutup deui. Teh nu muka ke nutup teh Allah cenah teh. Da abdi ge cenah dokter teh tiasa sangkan bisa nutup deui teh. Mun tos muka kieu teh kieu we pendarahan eta teh ibuna tiasa ngantunkeun. Oh kitu. Mohon darahi malah mun tos babar kedah kieu deui. Lamun teu dikieukeun deui teh teu kieu deui eta teh pendarahan kaluar. Kusim kuring ditarus nah teu bisa kieu deui. Eta teh cenah aya nutrisi nu kuduna ka budak mengkol ka indungna. Tapi lamun nutrisi indungna menggol ka budak sok pecah ketuban. Oh gitu. Nepikeun ka dina jero patuangan wae Pak. Rezeki teh kudu dipisahkeun ku Allah.
Geus teu nyambung, geus teu sarua ti jero patuangan keneh. Nah atuh begitu rek bro teh urang geus loba kasieun hirup teh. Ieu budak kumaha sakola mararahal. Kan tingali kaluarna ge encan. Matak orok teh di jero teh kikian we lolan. Heuda indung bapana loba kasieun atuh. Nya. Ya loba kasieun. Ada kenapa itu katanya begitu Ustaz. Dia kalau katanya mengkol ka indungna bakal kieu, lamun mengkol ka budak bakal kieu. Jadi nutrisi yang harus diserap oleh ibunya mengkol ka budak bakal kieu budakna. Lamun nutrisi nu kudu ka budak mengkol ka indungna bakal kieu. Ternyata ti dieu keneh terus dipisahkeun. Pangian aya-ayat Quran, inni rojikukum wa iyahum. Rizkimu dengan rizki anakmu berbeda. Engke begitu budak keluar. Si budak keluar sumping anu ngalalayan, anu mawa ranginang, anu mawa leupet, anu mawa samel oncom, nu mawa ulen, pertarosan ti sim kuring ari leupet jeung samel oncom keur saha? Lah? Heda budak nama caman budak orok geus kana leupet, geus kana oncom kon jeung kana ranginangnya, waosna ge can aya, tapi jeung langsung anu ngahekok saha? Bapana jauh ngalimet. Budakna mah tingali kareke brol ea-eaan. Tingali bu tingali bapana mah ngalimet deui girati itu. Pertanyaanna ari orok molotot teu? Teu sugan molotot orok ari papa abdi nu kaluar cenah. Bapak nu dan bayi tersenyum dia melihat orang tuanya menikmati rezeki dari perantara dirinya. Artinya geus teu pahili ti dieu keneh ge. Maka ada ayat yang lain, nahnu narjukuhum wa iyyakum, dipisahkeun deui ku Allah nu tadina manar ataupun ini rojikukum wa iyyahum, anu ieu mah narjukuhum wa iyyakum, hartina geus misah ti dieu keneh. Engke ramana kaluar di damel bu, ramana kaluar uih tinu padama uih tina padamelan, mawa roti bakar, mawa martabak, muka panto, si budak geus langsung asik ayah pulang bawa martabak, tewak ku budak teh kresekna teh jo langsung ngalimet budak kolotna molotot teh tong molotot pan tadi ger orok ya bapana heula atuh kan dibalikeun engke teh teh kitu naon sababna heudah kitu atuh Pak ku kolot teh ujang atuh negara jung barukah kadinya cenah bapak mau hartabak leup kolot teh ya Allah abdi cenah baheula keur orok kaluar ku abdi di piheulaan ayeuna geus cenah abdi nu digawe di piheulaan ku budak tah tidinya inni rojikuhum wa iyyakum dipisahkeun ku Allah rezekina kaharti ayeuna mah matak sim kuring mah teu loba kasieun budak rek tamat rek teu sakola ge naon sababna geus aya aturanana rezekina sakitu we nang urang mah ikhtiaran we sakitu we lah diikhtiaran we da beunghar jeung teu mah lain tina pagawean sakitu we beunghar jeung teu mah geus aya di lauhil mahfudna ngan hasil ikhtiar urang jadi pahala sakitu hungkul mulai buka-bukanya ini mah sok teu bari ratingnya sakola di mana we sakitu we kan baik daya budak jurusan teknik geura ngadon dagang gehu nya jurusan teknik kan luhur-luhur aspek tengah gadon dagang bala-bala geura kan tapi pintar dagang bala-bala tidak make teknik tuh gitu dugi gara rencangan dugikeun ka ayeuna ngabubur we padahal mah santren sarua ngitabna mah pinter da dugikeun dagang bubur we nah cing teh lain ngitab alhamdulillah Pak Ustad abdi mah cenah ngabubur ge bari di kitaban gitu naon sabab dah da kumaha da milikna kitu nah ibu sakapeung urang jeung sato ge sarua eta teh milik rezekina teh sok tinggalnya sato ningali bu lamun urang gaduh manuk lamun urang gaduh ieu gaduh lauk tah kapungkur kan lauk teh nya lauk nila lauk emas eta teh kan parabna teh nu urang teh geuningannya di luhur ngeun pacilingan pluk ka dia teh disalangap ku lauk teh eta teh nu urang teh nya gitu tah eta teh begitu dicapluk teh budak si lauk teh jo langsung lap ngajadikeun dagingna eta teh saur para ahli lamun lauk parabna tinu urang sok pulen nah eta teh sok pulen jadi si lauk teh dibeseret ku urang teh begitu ditewak ku urang teh laukna teh terus ku urang teh ditedak ku urang balik deui kitu we eta teh dan dipikir-pikir pabeulit rezeki urang teh jeung sato teh atuh bu teh teh urang teh nuang nila jeung lauk emas nu eta teh nu urang teh anu isuk-isuk beurang ditewak sakapeung mah punten bunya beurang teh beurang dipais eta teh can beak-beanana si lauk teh kapais jeung nog nu urang teh matak begitu dibuka teh sia nog lauk padahal nog urang
dugikeun ka ayeuna aya nu amung nuang lauk da eta tah cenah ieu mah cenah anu tadi adi urang cenah kitu isuk-isuk tuh. Tapi dah emang gitu. Sok ibu tinggal hayam, pacokan tingali. Punten, macokan huut, macokan kokotor, lap keluar nog, tuang nog na ku urang dahar nog keluar naon. Tuh tingali. Hayam mah nuangan macokan kokotor keluar nog, urang badahar nog keluar naon. Pacok deui ku hayam, nogan deui dahar ku urang. Kitu-kitu jeung kitu we atuh hirup teh. Nya, da emang kitu. Sapi tinggal ngaleueutna kotor abu tinggal dicai nu kotor, jadi susu diuyup ku urang. Susuna diuyup ku urang diuyup keluar cikiih. Rek kumaha atuh? Da dipikir-pikir mah urang teh da teu beda jeung sato atuh. Beda saeutik. Itu mah teu boga akal, urang mah boga akal. Matak dina Quran jelema lamun geus leuwih maksiat leuwih di satu laras we. Naon sababna? Da teu pati beda urang teh. Malah ada sebuah penelitian apa yang dimakan oleh binatang dimakan oleh manusia tidak apa-apa, begitu aja. Lamun aya sato sok kadaharan jukut nu eta lamun dituang ku jelema moalna naon? Kenapa? Karena apa yang dimakan oleh binatang itu tidak beda dengan yang dia makan oleh manusia. Kenapa? Lamun anu didahar ku sato terus kabebeng, lamun dituang ku jelema kabebeng sarua. Naon margina? Da kitu elmuna. Mata gitu Bapak Ibu, ieu kunci dina rezeki manusia. Nya, sok ayeuna mah cing regrekeun bae. Salaki pangsiun, memeh pangsiun 18 juta, begitu pangsiun 1.800.000, ngurangan teu rezekina. Ngirangan teu. Teu anu ngurangan mah milikna nu 18 juta jadi 1.800.000, boating rezeki nama-namahan. Alhamdulillah Ustaz, abdi keur 18 juta mah nitara mahi cenah. Taramahi naon sababna? Pun bojo cenah tingali. Keur 18 juta mah ucelak eclok we ka ditu ka dieu cenah. Nah, ayeuna cenah alhamdulillah 1.800.000 salaki na ayeuna pangsiun, tapi ayeuna mah cenah bisa nabung Ustaz abdi cenah. Naon margina? Pun bojo ayeuna mah nu tadina ucelak eclok ayeuna mah ucelak acelok. Kaup aya nu nagih ngagaclok ka dieu. Aya nu nagih ngagaclok. Da kapungkur mah cenah abdi sakolahkeuneun barudak cenah teu cukup 18 juta teh. Ayeuna cenah bojo cenah ka skincare teh saminggu 3 kali cenah. Ayeuna mah tos tara make skincare ayeuna mah naon? Da ayeuna mah di skincare ge anger we da jerona 7 hiji. Hari baheula mah 17 katingali ibunya lamun teh ka salon teh jual katingali robah ayeuna mah da 7 hiji di salon teh anger we da jerona 7 hiji matak ayeuna mah tara cenah tuh kitu Pak jadi ngurangan dugikeun ka anu kieu Ustad adieuna mah abdi tiasa nabung cenah malahan bisa umroh keur didamel mah teu bisa umroh berarti rezeki jeung milik beda moal hariwang teh ayeuna mah moal hariwang teh Bu da ibu-ibu nu bahariwang Pak ngan salaki di tukangna ibu-ibu sakitu we ya tah eta nu dongeng eta teh geuningan nya nu budakna teh sagala mere bapak hoyong naon ieu nepikeun ka dina mejana teh sagala Bu martabak roti bakar sate nepikeun ka buah-buahan ampir buah dibawa dikersakeun ku Allah teh sagala teu ngeunah sagala teu raos Ustad abdi mah pun anak mah balalager ka abdi sagala dibikeun ngan abdi sagala teu ngeunah teu tingali tungtungna dibikeun ka Ustad ieu masalahna Ustad sagala ngeunah eueuh dahareunana ya dari hirup nah kitu we lah kitu enteng ya aku ngarah teu ieu ngarah pres ieu teh mayunan ayeuna tingali ayeuna teh jelema teh Pak keur ngadaguan wakil presiden ieu teh Bu jadi nu liurna teh presiden ieu teh wakil presiden mah geus aya ieu teh ngan ieu kabehana naralol ieu teh sawapresna jadi lieur jadi itu nu penting teh wakil presiden sebetulna mah unggal berita ditinggali sawapresna ieu teh nya sawapresna tuh jadi kitu mata horeong jantan wapres tuh. Jadi Bu eta, jadi sekarang begitu ya cara berpikir manusia harus seperti itu. Oke insyaallah lah. Kene dai sami diajar sim kuring ge nuju diajar. Nya urang teh kadang panya muka warung ti jam 6 ngarah loba nu meuli. Dari pek teh geuningan ari muka jam 10 nu meuli teh loba. Ada teu apa atuh kumaha nu ngaturna lain urang. Masina buka ti jam 6 sugadesna rada loba nu meuli teh. Kan bae tong milu ngaji saminggu teh eureun gitu.
Eureun ngaji minggu teh cenah urang muka warung ayeuna mah teh jam 6 buka urang teh warung teh jam 6 eureun ngaji apek teh nu meuli teh beuki eueuhan nya biasa nama mukana teh jam 10 balik pengajian dieureunkeun ngajina da hayang loba bati ngadon eueuh nu meuli nah emang tidinya gitu emang tina lilana muka warung si rezeki teh bakal loba teu malahan aya jami teu muka diketrok ibu istos teu kieu teh yang balanja heula atuh cenah ke mukana jam 10 hayang ayeuna balanjana geuwas cenah ieu cenah abdi kaburu ka batur jeung we ka batur da alimeun bu keukeuh hayang balanya ka dinya nepikeun ka di gedor atuh pantona cenah abdi hayang balanya ka dieu itu kanu sanes heula we cenah yang ka dieu teu kartos kitu eta teh pan urang teh sok manyaksian nu kitu teh aya angkot ke we ngahulang berapa geus hampir sajam setengah penumpangan ngahulang tadi padahal unggal jelema dicalukan ka dieu cenah ieu bu ka dieu ieu cenah urang angkat ayeuna da teh daek ararasup nah aya angkot ngaliwat ka ditu jol ararasup we jelema teh kanu angkot naon sababna ngaliwatna pas pengajian di dieu naon bubar puguh atuh arasup kabeh tah kitu rezeki mah nya sok sakitu ge enteng bu jadi ibu lamun gaduh kokoloteun tong dipikiran da emang geus kolot sabaraha iswa 72 ieu sang Ustad kumaha nongko koloteun sabaraha iswana mah 72 kan bae da geus kolot tong dipikiran mun hayang cager kumaha kulitna we ruru ya wah gitu Pak nomor 1 nomor 2 ya apa yang menyebabkan orang itu sering terjadi ateisme yaitu dia meniadakan Tuhan kullu da'in dawa yaitu apa di mana gering seueur jami nu teu percaya ka Allah leungit turun sok cobian Pak teus awas Bu ieu teh seueur kenapa alhamdulillah urang mah kabingbing ku ilmu teu damang teu disangakeun ka Allah naon sababna seueur ayeuna jamaah anu begitu dipasihan panyawat teu damang-damang jadi teu percaya ka Allah jadi teu percaya ka Allah cenah teu percaya Allah teh aya naon geuningan abdi cenah teu cager usah dah ogos da dina Quran teh Allah nu nyageurkeun geuningan abdi cenah teu damang-damang teu gitu ini kan ini tidak terasa begitu nepikeun ka aya jami lamun teu papangih jeung ieu teh lamun teu papangih bu jeung dokter lamun teu penak jeung klinik lamun teu penak jeung rumah sakit ngarasa aya nu leungit naon sababna berarti lamun teu papangih jeung ieu abdi teh maot padahal belum tentu begitu mata urang mah alhamdulillah aya ilmu ka dieu diudag ka Allah diudag da urang mah kitu nya aya jamaah sim kuring ka mana mawa panadol we eta mah jadi lamun poho panadol siga nu rek maot sakitu we nah sing teh paji nyenak panadol mun usah dia abdi mah kedah aya dina saku ieu teh mun teu aya teh abdi teh gelisah naon margi abdi mah sudah ketergantungan dengan panadol tuh atuh teu tergantung ka Allah ada kumaha cenah da dinten teh ge ari percaya ka Allah teh ngan lamun teu nyanak ieu cenah kieu teu itu Pak ini disebut ateisme pikiran tidak terasa oleh kita urang mah ngawe sangakeun ka Allah nya buktina kumaha aya jalmi digeder ka ditu ka dieu ceuk Allah can damang aya jalmi malahan cicing cak damang naon bargina rahasia wa ida mariddu wa huwa yashfin sim kuring mah tos yakin gewe lamun aya nu nyebatkeun kieu ibu ini mah enggak ada obatnya ini mah katanya seumur hidup nabi mah ngajarkeun kullu da'in dawa setiap penyakit aya ubarna sakitu we ngan jalmi diubar can cocok ubarna ku Allah malah kadidamangkeun ari tos dicocok malah dongna damang sakitu we pan dua apa sehat didamangkeun ku Allah teh dua dina hadis lamun aya jalmi teu damang didamangkeun dua ku Allah hiji kemudian satu dia dikembalikan dia seperti normal yang kedua diwafatkan umurnya maka itu juga sama itu disembuhkan oleh Allah nah ustad anu dipupuskeun eta teh didamangkeun karena anu pupus mah geus moal mikiran panyakit damang eta teh kan dua cara ngadamangkeun Allah teh hiji dipulihkan kembali yang kedua diwafatkan oleh Allah itu juga sama sembuh kenapa faqulun mayadkhulul jannah bisiha sabab engke jalmi masuk surga sadayana teu aya anu mawa panyakit sadayana jalmi ka surga nya ge maotna mawa panyakit tapi di ditu mah bakal disehatkeun ku Allah tah ieu tauhid oge Pak ieu teh tah ini teh nuju seueur di kota mah teh nu kalari galelisah naon margina nah cenah abdi teh cenah teu damang wae siga nu Allah teh teu nyaah ka abdi teu padahal Allah teh keur nyaah ka dirina keur ngahampura dosa-dosa urang keur ngangkat derajat urang sanes sakitu Pak
Da teu damang mah dua, hiji ngahampura dosa, nu kadua keur ngangkat derajat urang. Ngan eta teh dihilangkeun kepercayaan seperti itu. Jadi we ngamek ka Allah teh. Saya sampai pernah menalkini jalmi begitu ditalkinan amuk-amukan. Ngamuk we eta. Punten Pak, bahasana ge kalaluar, bahasa binatang. Oh, ayo gitu aja. Lah pemaut. Ya Allah, bojona teh Ciramai, Ustad pun lancik cenah kumaha, aduh kabu mudah-mudahan husnul khotimah. Naon da kalimat nu terakhir lagi kitu keur amuk-amukan. Sok sakitu Pak. Kenapa? Karena terkadang dia tidak sadar bahwa ternyata cara Allah menyembuhkan penyakit itu adalah mewafatkan dirinya. Tuh gitunya, mulai ayeuna mah. Da moal aya jalmi anu teu gaduh panyawat moal sok di mana? Nya ge jalma katingali sehat, jerona mah aya panyakitan. Nanti katingali hungkul sakitu we. Ibu ge da aya bunya siga nu jag-jag teh da aya sok minimal romeheun we mah aya. Nya, minimal naon bunya sakabeung urang ge nya. Kenapa sesuatu yang kita makan itu segur juga tidak tahu. Malah na kamari aya nu tuangna teh sagala ditutupan geuning nya ku plastik teh cenah ieu mah teu kenging ku sasaha dibukana ge kedah ku perawat. Terus caina teh nu pangmukakeun teh kedah nge perawat kitu teu meunang kudu make sarung tangan. Dikitukeun apa teh ngadon mencret. Nah cing teh kitu pan nu mukakeun ge perawat cing teh ditutupan setuangan teh tapi naha mencret da teu uninga atuh di mana sok sumber nanya. Malahan aya jalmi nu brus ternyata tidak ada masalah. Urang masangakeun ka Allah nya. Wa idza maritu wa huwa, apabila aku sakit Allah yang aku simpulin diajarkeun ge nuju usum di kota ieu. Jalmi cing jarorowok di rumah sakit. Nah, ngajorowokna teh leunaan ku. Eueuh Allah, kitu ieu teh. Tetep kusim kuring diterangkeun teh teh. Ku malah mun kitu jol maot atuh. Cabut ku Allah. Mah eueuh Allah cenah Ustaz. Bohong Allah teh. Gini ngan abdi cenah kieu. Pak, lamun teu gaduh ilmu ya Allah. Mudah alhamdulillah teh diajarkeun heula. Punya. Sok kitu tah. Kudu respect di dieu. Nya. Ustaz mah ningal ieu jalmina ge. Ieu teh kumaha sing teh teh. Kumaha di akhirat nah rek maot wae jojorowokan kieu cing. Nya. Eta dua. Kartos Pak. Seueurna punten Bu, lalaki. Seueurna lalaki. Awewe mah teu pati loba. Aya maksudnya. Ngan seueurna mah pamake. Ya dongengnya udah nggak dongeng. Nggak dongeng deh. Kayak ibu-ibu unggal sasi ke luar negeri. Ke Tokyo, ke Paris, kemana we gitu. Anjeunna teh abring-abringan gitu. Pokoknya macan pernah we ke kebun binatang di Indonesia. Nelponnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustaz panglongokeun pun bojo, kunaon Kak? Itu duka cenah. Uih ti Perancis jol hulang-hulang. Tinggal. Oh gitu cenah. Pan uih ti Perancis tos healing. Kudu nama bunga duka cenah Pak Ustaz. Dilayan ka dieu. Ternyata apa? Dia tidak menerima pulang dari sana, dia harus cuci darah. Jag-jag kan itu tadi. Ternyata pulang di sana harus sudah langsung Pak. Payunan dia Bu sim kuring nyebatkeun dia. Allah teh bohong. Nah, Allah bohong. Ustaz teu percaya abdi mah cenah. Cing kumaha ngalanunganan. Atuh teh jalan-jalan ka ditu ka dieu ka luar negeri euy ti ditu langsung di parios. Anjeunna ge pernah ngabrik-brik kitu di parios kedah cuci darah langsung tong kepuk. Bohong Allah teh. Moal salat moal nah abdi dugi kita kitu Pak. Tah ieu Pak itu sebenarnya nuju nerangkeun nu karari. Urang mah alhamdulillah Bu sok ti ayeuna tanamkeun. Naon sababna? Bisi kealaman, tapi urang mudah-mudahan ulah dugikeun ka kitu. Nya, ulah dugikeun ka kitu. Jadi sakali deui panyawat mah tos ditetepkeun ku Allah nu ngadamangkeunana Allah. Kudu siap ti ayeuna. Naon sababna boro-boro teu damang Bu, maot teh kudu siap. Pan latihanna teh bari sare teh.
Mun hoyong uninga jelema maot tinggal di sare, tinggal surat Az-Zumar ayat 42. Kalau Anda ingin tahu orang tidur atau orang mati, lihatlah orang tidur. Da sami keneh. Mata lamun urang unggal dinten bobo eta teh sarua jeung urang maot. Tah nu maot teh kitu sagala teu inget sakitu. Sebenarnya urang teh geus latihan itu unggal poe ge kitu. Komo nu sare wae. Nya, ari sapopoe sare wae geura dinten poe maot mu geus coba. Padahal manehna teh eta teh ku sare wae teh geus diajar maot eta teh. Dati karaosan naon Bu dan ngantunkeun mah kitu surat Az-Zumar 42. Kan ku Allah gitu-gitukeun. Kenapa? Karena kuncinya di sana. Kuncinya di sana. Ya, mudah-mudahan ku Ustad didoakeun sadayana nya cing sarehat, panjang yuswa, husnul khotimah. Eta nu pokona mah, panjang yuswa, husnul khotimah. Kartos Pak. Bu. Bunten kartos. Usum tiris kieu pengajian tong lilat deui nggih rada ngahodot ya. Malah rungkut kahanap sagala. Tah. Bu nuju usum ge mah ngaleutan itu askuri, uap cengkeh. Ngadinten mau perak, engap, tiis, tah kuap. Saya bukan itu suka bawa. Kenapa? Karena itu seger. Kau mau nyari awak mah, let gitu. Ngadinten. Ustaz setiap hari. Tadi malam jam 12 dari Sukabumi langsung ke sini. Sangakeun we ka Allah. Damang teh damang manya lain ka hoyong urang sakitu we mangga we usah semeuni capek ka ditu heuh da kumaha da kudu ka Raja Polah atuh nya atuh cenah liren we heula ustad bisa liren nang jamaah teu bisa pare nya tah kitu Ibu sok kitu we didoakeun nya matak kudu papangi jeung nu soleh ngarah naon ngarah urang didoakeun Ibu yakin dina diri urang teu aya panyakit lan Pak yakin moal sadayana ge gaduh tong boro-boro urang ahli kesehatan we gaduh ngan aya nu katemong aya nu henteu sakitu eta we intina mah terakhir tuh tos sajam ya terakhir biasanya orang bisa ateis gimana jelema pintar orang yang pintar IQ-nya tinggi sok lada teu percaya ka Allah matak jelema nu palinter sok embung dibawa hade. Dia sering kali menolak kalau diingin diberikan ilmu. Kenapa? Karena merasa bahwa ilmu itu adalah dirinya. Awas punten Bu, ilmu mah milik Allah. Orang itu tingkat profesor hanya menemukan. Dia semacam penemu. Anger we ilmuna mun nyiptakeun nama Allah. Ngan ieu teh kabayang manehna teh anu nemukeun anu nyiptakeunana sanes. Di sekolah diajarkan siapa pencipta lampu. Pencipta lampu siapa? Thomas Alva Edison. Tapi tidak diajarkan bagaimana lampu itu hurung. Anu mere hurung nama Allah eta tauhidna. Haben we budak teh diajarkeun teh eta. Siapa yang menemukan lampu katanya? Thomas Alva Edison. Siapa yang menemukan telepon? Graham Bell. Eta we nu diajarkeun teh, tetapi tidak diajarkan bagaimana. Siapa yang menemukan katanya ataupun pesawat? Orly Babel. Tetapi tidak diajarkan lamun si pesawat eta diluhur ku Allah teh ku Allah teh diberi udara cing kumaha. Tauhidna mah eta. Punten Pak, aya jami naik pesawat lamun mayarna nu mahal regreg kana hate. Ibu ngangge pesawat naon? Ieu mah cenah pesawat nage. Sae pilot nage ti luar negeri cenah ieu mah 85% ieu mah cenah tepi ka ditu. Eta meni percaya teuing. Cenah tong ngangge pesawat eta murah cenah sieun coba. Punten Bu, ari radag jeung henteu ditangtukeun ku pesawat, tapi sakapeung urang milih umroh teh anu hade pesawatna sieun ragrag. Da ragrag jeung teu malin urusan urang. Kartos. Ni sigana teh Bu, urang Pak lamun naik ka luhur teh nya, lamun keur pesawat teh, lamun si pilotna jeung kopilotna ti luar negeri teh ni regreg hate teh. Ieu mah cenah. Pokok lamun diumumkeun ku pramugari di jeronya, ini pilot ini sudah sekian ratus ribu dia menerbangkan pesawat. Eta teh jamaah teh jawab kadir. Alhamdulillah ieu cenah. Ieu na ge pilotna ge cenah ieu mah mineng hiber. Sigana moal ragrag, emang nu ngaragragkeun saha? Di luar negeri sekarang banyak pesawat yang jatuh itu ternyata rata-rata pilotnya adalah profesor. Sampai kemarin ada yang di mana? Itu Bu, yang kemarin di New Zealand itu ada pesawat dia jatuh, ayam manuk asup karena kincir.
manuk segede kieu tingali asup kanu baling-balingna langsung eta tiasa ngendalikeun pilot anu hebat ge. Emang diri nu ngendalikeun tajame teh Pak percaya tingkana ilmu ari nu mere anu masihan nyiptakeun ilmu teh dipercaya. Sok sakitu leresnya sakapeung urang ge osok kitunya Bu mun naik naon wae ditingali supirna ge profesional teh. Eta mah namanya latihan hantong cenah bisi tabrakan gitu. Nah jadi kadinya ngadoa atuh urang teh ya Allah mudah-mudahan cing salama sakitu. Biur kaluhur bade naik kaluh aya jamaah. Ibu hayu urang naik alim ustad sieun ragrag coba geura. Hayu ibu urang naik alim ustad sieun ragrag abdi mah cenah. Ari ibu saya teh kumaha ieu pan naik ararinit cing teh kumaha mun adi abdi ustad atuh sieun ragrag atuh cenah kumaha. Nah ulang di hanapa coba ieu rek naik pesawat bu sieun ragrag kabayang ku ibu jamaah umroh sieun ragrag. Ibu cing percantennya tah eta Bu jelema teh kadang percaya keneh ka ilmuna ka ustadna daripada ka Allah geus coba. Ibu cing percanten ka ustadnya cik ustad moal ragrag ustad yakin gitu moal. Nah ustad apal di mana pan can naik di handap keneh moal ragrag. Kakara we percaya teh si ibu teh Bu. Oh kitu cenah ustad mohon ari ibu ragrag kumaha da ibu di handap keneh ragrag mah di luhur sing teh. Nya teguh orang ku ustad diterangkeun tahajud jebret tahajud teh kieu da teu ngagarugu atuh terangkeun ku ahli ieu ku ilmu biologi Bu tahajud teh kieu Pak akan meningkatkan HSP72 protein di darah dan dia akan antibodinya naik jauh taharajud we geura. Nah ku dalil mah da teu ngagarugu atuh nya hari ku ieu percaya teuing ka dinya nepikeun ka ulahna naon ge narurut we ku ieu mah nah kaluhur sok Bu moal ragrag moal da can naik. Kan ari ragrag mah di luhur pada budak rek teterekel ku urang jauh dicarek ade jangan naik nanti ragrag pan can naik ge kan engke geus di luhur engke cenah mikiran ragrag kumaha sakitu urang masuk loba salah eta teh ngadidik budak teh akhirnya gimana Pak udah naik kaluhur dos di ditu tah Bu ayeuna urang mikiran ragrag oh kitu ustad nuhun ayeuna geus di luhur sok cing kumaha eta da doa bea kabehanana doa nu dina pesawat seep kabehana naon sabab bakating ku sieun tah Bu tos di dieu sok urang mikiran ragrag ustad lamun ibu ragrag ustad ragrag nya atuh bareng sing deh mari ibu nah mah nya ibu ragrag sorangan atuh mun cenah bisi we abdi hungkul nu ragrag teh coba Pak eta teh pola pikir teh digigieun ka kitu hese na ngatur jelema akhirnya alhamdulillah teng jol take off we nya landing we alhamdulillah ustadnya urang dugi cenah ti Indonesia ka dieu mohon sok ayeuna ibu ayeuna ustad ari engkena uihna naik deui nya naik deui atuh geus mikiran balik geura Pak umrohna ge can geur geura coba rek kumaha Pak jalminya tah eta Bu jelema teh loba kasieun teh kitu matak jelema mah kuduna beuki pinter teh beuki sieun ku Allah lain beuki pinter teh beuki jauh ti Allah tah ini seueur jalmi nu palalinter tapi teu sarieun ku Allah akhirnya dia tidak menganggap ada Tuhan di dalam dirinya dan kemarin aya anu curhat ka simkuring kirang lakung sababaraha sasi kapengker rada lami nangis ibuna putrana uih di luar negeri geus eureun salat malahan ayeuna teh geus percaya Allah nah sabab manehna sangkum laut dia menjadi predikat tertinggi di kuliahannya dan dia akan menjadi seorang profesor teu cenah teu percaya ya Allah saya pintar mamah katanya ceurik ibuna jamaah pengajian nangis dugi ka Ciramai Pak Ustad pun anak teh ti SD teh eta teh SDIT pun anak teh cenah madrasah diniyah tapi ku abdi teh disakolakeun ka ditu da budakna meunang beasiswa pinter murang kali abdi mah cenah matematikana hebat biologina hebat mulih ti ditu 8 tahun atau hampir sampai doktor lalu mau profesor ayeuna teu percaya ka Allah teu percaya ka Allah kartos ayeuna mah Abu Jahal teh jelema pinter tapi disebut Abu Jahal sabab teu percaya ka Allah kade Pak Bu bisi boga budak pinter bingbing ku wahyu bingbing ku iman naon sababna bisi engke teu percaya ka pangeran sakitu we jelema mah lamun geus pinter bisa teu percaya ka Allah awas hiji pinter dua beunghar nya tilu sehat eta teh aya kabehanana di Firaun kartos Firaun mah can pernah geriet-riet acan
mun haya patarosan saha nu can pernah rieuh Firaun mah dina riwayatna tidak pernah la yamassul adza, tidak pernah salesma acan matak Firaun mah ngaku pangeran tinggal Pak leuwih ti ateis ngaku pangeran mah lamun dia tidak mengakui Tuhan leheung ieu mengaku pangeran sabab hiji Firaun hartana luyuh layah hoyong naon wae tiasa Firaun mah nepikeun ka anjeunna bisa meuli jelema naon sababna bakating ku beunghar tuh sabab nu ngatur yen milik teh kumaha dirina saya bisa ini nu kadua Firaun can pernah geuring kawe aos Pak mata ku Allah teh urang dibere salesma dibere nyeri tuur dibere ayeuna nya ambeien ngarah naon ngarah teh siga Firaun. Alhamdulillah ya Allah abdi nyeri huntu tuh sing alhamdulillahnya keluarkan alhamdulillah nya komo lamun eta teh nyerina teh hiji komo lamun 35 kerek lagi nyeri huntu hiji wae nya begitu tah terus nu kadua kumaha Firaun mah tidak pernah lam yamassu ada tidak pernah dia tersentuh riet ge acan Firaun mah dugikeun ka teu salesma acan Pak dina riwayatna subhanallah nya nya Allah hebat gitu keur nemongkeun jelema tah bakal kieu ka kaula nu katilu Firaun naon jelemana pinter naon wae strategi beunang ku manehna mah tapi Allah begitu dia sudah seperti itu dia ditenggelamkan oleh Allah di Laut Merah begitu ditenggelamkan ngudag-ngudag Nabi Musa langsung begini amantu birabbi Musa aku beriman kepada Tuhannya Musa tapi caur Allah geus ditolak sabab anjeun imana geus dina sakarat tah eta kita harus setia kepada ilahi sampai kapanpun. Punten kurang terakhirnya ya simpulkeun nya jalmi beunghar hiji waktu miskin keur beunghar dihargaan keur miskin mah bisa wae ditinggalkeun ya tapi jalmi gaduh ilmu mah rek beunghar rek miskin moal dihargaan jalmi keur sehat pada ieu hiji waktu buat teuing Bu bisi aya panyawat ka urang jalmi bisa wae ka urang teu ngahormat tapi jalmi nu ahli ilmu mah rek teu damang erek sehat dihargaan kartos jelema pinter keur pinter Bu hiji waktu pikun geus moal dipercaya tapi jalmi nu soleh mah rek pikun rek henteu dihargaan. Jadi hirup mah ulah pinter hungkul kudu jeung solehna ulah beunghar hungkul kudu jeung solehna ulah sehat hungkul kudu jeung solehna ngarah urang tetep dihargaan ku Allah jeung ku manusia tah sakitu leh mudah-mudahan murang kali urang mah cing palinter cing saroleh sakitu nya ibu ge didoakeun ku Ustaz cing bala leunghar bapaknya tapi cing saroleh sakitu we nya kumaha Ustaz abdi miskin wae bae cing soleh we sarua we da atuh beunghar kabehanana kumaha atunya nah ayeuna mah urang cing saroleh sadayana tah eta panginten ti sim kuring mudah-mudahan kapayun tiasa tepang deui insyaallah hapunten anu kasuhun wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجا دينك بحر